Sapun kana magung kagungan kun payakun jelek pangadeg pangawasan di langit batingakan hati di dunia bating kulisiku melara di alam wani bari muji syukur kana Maha Agung ngakajabna alhamdulillah alhamdulillah bari muji syukur kana Maha Agung ngakajabna alhamdulillah alhamdulillah raja dunga raja raja medal maling Allah dina hati sono baring dina rasa nurmasa dina hati anu masket dina iman dina Islam kitabna Qur'anul Karim Muhammad ya Rasulullah Allahu Akbar. Bapak Pipin kali Ibu Dede Rusmiati kecap dinten ieu mangga diikrarkeun ku hidup lengkahna dua dampak sampean apa kali mama oge hidup geulis anake mangga gerak diantos gerak lenggah di kursi anu bersih dikunjungikeun mangga aturan kagersana teh Audina Sri Buridanti tempuy aturan pangarsa Bapak Pipin kali Ibu Dede mangga urang jengkar diantosan lenggah di kursi pelaminan mangga aturan sateuacan hidup sumujud keluna mama kali apa gelis nembe jeung karena hidup dijajab ku apa ku acetnya ku pama taya sanes gelis tandani ngerasakannya atuh jantan mama jeung apa hidup doa sakedeung deui mama jeung apa bakal ngelepaskeun hidup gelis ayeuna hidup ku mah dilahun ku apa dicepengan sabab naon apa melang gelis ayakeun aku paribasa teu bisa mondok sapoe ka apa asa ngagantung dina buk sahala sabab naon teu kapikir baluas nu aya kumaha ninggalkeun hidup geulis tapi dalah kumaha geulis da geus jadi kewajiban nu jadi indung jeung bapa pikeun ngalepaskeun hidup sabab naon da hidup geus aya nu tanggung jawab nyatana calon caroge hidup geulis mama masih nyaah deudeuh ka hidup mama jeung apanya pisan ka hidup mama ngecakeun aisan jeung apa lain artina mama ngalepaskeun tanggung jawab tapi mama jeung apa geus nyaho yen hidup geus bakal aya tanggung jawab geus sok sanajan melang sanajan hariwang kumaha jagan hidup di rumah tangga da jeung cek beja bakal boda jeung cobana loba tapi insyaallah bapak jeung mama yakin percaya hidup bisa geus insyaallah ku mamah diacakeun aisan ku apa diacakeun aisan lain tartina bapak jeung mamah ngalepaskeun kitu wae geus insyaallah mama apa jajab doa hidup geus mangga lungsur saya
satacana hidup pengen sumujud keluaran mamah jeung apa aya nu kada dilesankeun ku hidup geulis boka mamah boka apa margi naon lubarna rasa salah rasa dosa dina mana hidup ka mamah jeung apa tangtos kada aya lisan gelis anu kahiji lisana ti hidup nyata nada pangampura ti mamah jeung ti apa sabab Allah mau ngampura dosa hiji jalma budakna ka indung jeung bapana lamun teu dihampura ku jeung bapana Allah mau ngampura gelis anu kadua hidup nada ridho atuh mah jeung ti apa margi naon ridho Allah aya ridho ti ibu jeung ramah hidup gelis siapkeun lisan hidup hidup ayeuna ka mamah heula sakedap ninggal sayang sok cepeng tangan mamah sok tinggal ka mamah teteh nyerus nyalira ka mamah naon we dina manah teteh dugikeun ka mamah rasa deudeu teteh rasanya teteh hapunten teteh nu dapat hati mamah tinggal rai mamahnya sayang sok ma teteh Salmi iya terus ngarepot mama terus ngadidik abdi ti ahli tukikan ke ayana patan abdi khusus minta mama dan mama kepunten lisan hidup soksana sepono kadamu ku mamah geus insyaallah rasa salah rasa dosa dina mana hidup dugikeun ka mamah insyaallah berarti mamah nampi segala keputusan hidup mamah ngampura dosa hidup geus anak hidup tenekan kerjaan geus pagana punten teteh salami iya ngelawan bapak punten bapak berjuang agengkeun teteh punten teteh tetehnya ka bapak apanya rasa apapun tentu saya insyaallah tina ati sanubari paageung rasa salah rasa dosa mudah-mudahan subhanahu wa ta'ala rahmat kelis jeung karena hidup mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala rahmat hidup lubar insyaallah dosa kuring berapa tiba semaganya dua dapal sampean mama bersina dua dapal sampean mama sampai bersina gal-gal dina mana rasa salah rasa dosa anu ngageuna kidangan teteh tangtos ieu bersina insyaallah baktina nu janten murang kali kajanten mama wajib bersina dua dapal sampean mama mudah-mudahan sampai bersina gal-gal dina mana sok caros saya ku paripau sawarga ini dua dampal sampai jadi indung lain hartina anu gudik bersih teh dua dampal sampai nunggu tapi ati sanubari hidup gelis rasa salah rasa dosa ka ibu nama hidup gelisnya insyaallah mudah-mudahan bersihna dua dampal sampai mamah sampai bersih agar gerina mana hidupnya bersihna seungit insyaallah menyarankan hidup di rumah tangga gelis
ikhlas gelis insyaallah ridho bisa jadi pilihan hidup berat kumaha doakeun hidup teh kana kabagjan gelisnya di rumah tangga anu sakinah mawaddah warahmah amin amin ya Allah ya rabbal alamin. Ngawasu dua dapa sampean apa duka wita terang kumaha bohakna sampean apa kumaha cedana dua dapa sampean apa di dampal tumpuan di rumah tangga kiwari terang ayeuna mah geuningan ageng pisan anu parantos didugikeun ku apa ka teteh hapunten teteh apa mudah-mudahan bersina dua dapa sampai apa sami bersina gala-gala tina mana luba rasa salah rasa dosa teteh apa